Ngaji mah osok daek eta ibu-ibu nang teu nyahoan doraka ka salaki. Nyahoan. Bener teu, Pak? Nyahoan. Eta bapak-bapak nang teu nyaho lamun sok nular pamajikan doraka nyahoan. Tapi kunaon kurang sok dilakukan baik ku sabab urang teh can meunang hidayatut taufik. Nu disebut hidayah khosoh, karek hidayatud din. Naon hidayatud din? Hidayah dina bidang agama, ngaji mah geus dara daraek. Bener teu, Pak? Oh, kamu ibu-ibu mah rame jasa tadi ge. Dasar ibu-ibu mapan memeh na sosolawatan heula nya. Eta dina tas lain pinuh kuna nanti buku-buku sosolawatan. Ibu-ibu mah stok sosolawatan mah waduh. Nu pertama ibu-ibu sekalian, hari ini teh pengajian, janganlah kita lupakan sebab itu kewajiban. Canda.